lobaan hayo geura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ni'amihi allati la tastati'ul khalaiqu lima hasra wa astaziduhu min fadlihi dunyan wa ukhra wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah syahadatan takunu lana indahu dhukhra wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi bihi minal masjidil harami asra wa ala alihi ahli sidqi wat tuqa salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumid dzikra amma ba'du faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim bismillahirrahmanirrahim walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha wa qala an-nabiyyu Muhammad kullun nasi yawmal qiyamati juyya'un illal anbiya'a wa ahlihim wa sha'ima rajabin wa sya'bana wa ramadana fa innahum syubba'un la ju'a lahum wa la 'atsha wa qala fi haditsin ukhra inna likulli ummatin fitnatun wa fitnatu ummati al-mal. Shadaqallahul azim. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kali puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat miwasalam mugia dilimpahkeun ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Mudah-mudahan urang sadaya anu haladir wengi ieu jaga di poe kiamat sing kenging syafaat. Ahibbal izza al mukarramun wal muhtaramun, para alimil ulama wal asatidil kiram, para sepuh, para pinesepuh, para kiai, para ustad, para tuan-tuan guru nu nampak halaladir dipayuneun urang sadayana, wabil khusus guru urang kiai kampung setempat anu puji sim kuring dipika hormat tur dimulyakeun, wabil khusus al mukarram pimpinan pesantren Latansa anu sami kudu sim kuring dipika hormat. Urang daroakeun kiai-kiai urang, guru-guru urang, ustad-ustad urang, sepuh-sepuh urang sing para ranjang yuswa anu bararokah. Aparatur pejabat pemerintah setempat, bil khusus Bapak Kepala Desa beserta jajaran, bil khusus anggota DPRD Kabupaten Lebak anu puji sim kuring dipika hormat. Urang daroakeun para pejabat urang tinu handap dugi kana luhur sing mararenang hidayah taufik ti Allah Subhanahu wa taala. Teristimewa para panitia penyelenggara acara Isra Mi'raj anu diprakarsai ku para pemuda yang didukung oleh orang tua. Mudah-mudahan para pemuda sakampung Cikomara sing didamel pemuda nu saroleh. Kaum muslimin wal muslimat, santriyin wa santriyat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala nyieun hiji perkara eueuh anu nganggur. Nyieun hiji kajadian teu aya anu nganggur. Sehingga cek Allah dina Al-Qur'an, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban nar.
Popanira. Wallahu alam bimuradi. Allah ngadamel sakabeh perkara teu aya anu nganggur. Allah nyieun orai, urang teu terang rahasiana. Allah nyieun kadal, Allah nyieun monyet, Allah nyieun careuh, Allah nyieun lasun, Allah nyieun kotok, Allah nyieun bebek, Allah nyieun tatangkalan. Urang teu terang rahasiana para hadirin. Sehingga Allah nyieun sato anu leutik potongan kuman. Urang teu nyaho rahasiana. Allah nyieun tongong beureum satoan nama leutik. Tapi lamun geus ngegel kana nganyut sagede berenuk ulah gagawe. Naon rahasiana teh nyaho padewan? Apa sebab? Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Sebab ilmu anu dibikeun ku Allah ka manusia hanya setetes doang. Saeutik sakecelak anu sampurna nyandang ilmu hanya junjunan alam Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad. Ilmu teu dibikeun kabeh ku Allah ka jelema. Jabatan gitu keneh, harta banda teu dibikeun kabeh. Sok contoh di ilmu, contoh be di kiai heulaanan. Ki anu gagah ahli fikih, tafsir nu kurang. Ki anu hebat ilmu hadis, pan tasawuf anu kurang. Ki anu hebat ilmu alat, pan balagoh anu kurang. Ki anu hebat ilmu bayan, pan sorop anu kurang. Ki anu hebat ilmu tasawuf, pan tauhidna anu kurang. Iyalah dina bab ilmu. Kitu deui dina umum. Hebat sih matematika, IPS anu kurang. Fisika gagah, ilmu sejarah anu kurang. Biografi hebat, bahasa Inggris nol. Bahasa Inggris hebat, bahasa Arab teu pati mampu. Nyirikeun ilmu teu dibikeun kabeh ku Allah ka jelema. Mantak ulah akon-akon. Boga atuh ja eta. Contoh orang Jepang, orang Belanda hebat, orang Jepang hebat, bisa nyieun mobil, bisa nyieun Toyota, bisa nyieun Mitsubishi, mobil Avanza, Innova, tebekukeun nyieun comrok mah. Teu bisa pan baheula keur ngajajah ka di urang Jepang. Keur ngarumput urang Cikomara. What? Kamu orang republik? Iya Tuhan, lagi pada ngapain kamu ngumpul di sini? Ini Tuhan lagi ngopi. Sama apa ini ngopi? Ini comro Tuhan. What is the meaning comro? Oncom di jero Tuhan. Bagaimana ini enak? Pelem Tuhan. Waduh ini mirip granat. Pajakan granat kemana? Dibuka kemana? Ngebul. Apa ini ngebul? Oncom Tuhan. Kenapa ngebul? Supaan Tuhan. Kuat bingungan orang Jepang dari mana ini lawangnya cepatnya. Tuh ciri ilmu teh dibikin kabeh. Orang dia manjer kolecer kadeuleuk ku Belanda. Apa itu? Bom? Bukan Tuhan, itu kolecer. Wong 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 bruk. Wong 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 bruk. Itu bisa ngulintir, iya Tuhan. Kenapa itu bunyi? Dari mana mesinnya? Tanggal mahoni kuat di Tuhan. Pacar kena beti mahoni mesinna meureun. Ciri ilmu teu dibikin kabeh ku Allah ka manu. Sia. Sok. Terus. Atuh jakara mulai. Kenapa teu nangtung? Atuh teh bener ceramah kunaon di tahan kiai tolol. Lamun kula nangtung teteh ge nangtung. Atuh geus bener penting makadenge. Ulun penting acara. Terus cicing beteh geus. Ari ibu-ibu cerewet geus di pabrikna. Naon sebabna? Sebab awewe butuh ngomong sapoe sabeting 20.000 kalimat. Itu menurut ilmu kedokteran. Lalaki butuh ngomong itu hanya 5.000 atau 6.000. Mantak wajar mun awewe cerewet. Kudu nuhun boga pamajikan cerewet berarti nyumponan takana 20.000 kata-kata. Contoh ya awewe mah urang nanya kieu doang. Mah,
kejo asak apa tacan seberapa kalimat mah kejo asak apa seberapa kalimat kumaha bika ngajawabna heh dengekeun kami isuk-isuk mimiti kami cenah kumaha balik lanjut cenah nyapuan lanjut cenah kami antar anak sakola lanjut cenah kumaha tai kotok la urang nanyakeun kejo asak apa tacan ka tai kotok ka babawa atuh naon urusanana Rodia aya teh Rodia ari si Ana si Masitoh ge teh odah aya ai si Ici teh Icot ge aya ai teh Ija euy si Mimin aya Run Lurah kumplit amat urang dia ya travel angkat seeutik travel kalau mana teh ge cing bo euy bo ilmu teu dipasikeun kabeh ku Allah jabatan ge kitu keneh teu dibikeun ku Allah kabeh ka manusia contoh jabatan si anu mah dewan si mah lurah moal nya dewan nya lurah si anu mah menteri si anu mah bupati moal nya menteri nya bupati si anu mah gubernur si anu mah bupati moal nya gubernur nya bupati ciri jabatan teu dibikeun kabeh ku Allah leres harta banda kitu keneh teu dibikeun kabeh ku Allah ka jelema si anu mah imahna 3 tingkat kahiji kotok kadua manehna katilu beurit si anu mah imahna satingkat si anu mah imahna tina bilik si ieu mah tina tembok si ieu mah mobilna 3 si ieu mah 2 si itu mah hiji si ieu mah teu boga mobil bogana motor doang si ieu mah teu boga motor bogana sapeda geus teuing irit kena bensin tapi olok kana kejo ya kudu mah goes bae Pak ilmu teu dibikeun ku Allah jabatan teu dibikeun ku Allah kabeh ka manusia naon deui harta banda teu dibikeun ku Allah kabeh ka manusia nu dibikeun rata ka jelema mah ngan 2 bejakeun ulah bawa balik ka imah oleh-oleh hiji nu dibikeun ku Allah rata ka manusia hiji susah kadua bunga eta mah rata dibikeun kiai boga ka bunga boga ka susah nu boga ilmu boga ka susah boga ka bunga pajabat boga ka susah boga ka bunga betul apa tidak nya nu beunghar boga ka susah boga ka bunga ingat para hadirin ieu nu hadir ka dieu nu bungah bae aya nu susah bae ngabad awas urang ulah salah tafsir urang mah kadang-kadang palurah salah tafsir susah eta teu boga duit tidak identik setiap susah jelema teu boga duit henteu kitu sok contoh ayeuna para hadirin ibu awak cager sehat masya Allah begitu datang salakina di Jakarta usaha atawa di Tangerang mawa duit 25 juta meuli anggur meuli melon meuli buah-buahan meulikeun baju jeung ibu masya Allah duit mawa segala sehat awak jak datang ka imah pamajikan keur emen naon teu susah akhirnya ngalentuk udah kotok kering ditanya ku tetangga mang kunaon cenah ngalentuk bae doang kotok ku tetelo lah cenah kula balik ti pagawean mah duit 25 juta gajihan cenah alhamdulillah mali ieu mali itu datang ka imah cenah si bewak ku teu getih laju atau akhirnya cenah kondisi botak merana nah duit mah boga pakaian mah aya awak mah cager ulah seserian tepuku haram jadah dah bener teh tah nya urang mah kadang-kadang punten ya Pak Lurah Padewan urang mah teu boga duit ya Kiai jelema kuari mah kadang-kadang ngomongna lamun susah teu boga duit entah gitu betul emang awas duit eta lain segala-galana tapi ingat segala-gala kudu make atuh jaeta tidak kadang cenah pula laki tapi dikeun saha kitu ya tidak dibere duit merenya terus ya
susah jeung bungah dibikin ku Allah ka jelema. Masya Allah para hadirin wal hadirat, bunga jeung susah dibikin kaciri kan urang mah identik jelema susah teu boga duit. Emang bener tadinya di antara sebagian emang bener lamun jelema boga duit jeung teu boga duit kaciri dina diukna kaciri nu teu boga duit mah dengdek nage kaciri lain dina ngarokona be kaciri nu teu boga duit mah dalakeun ka dia jelema nu boga duit jeung nu teu boga duit kaciri dina ngarokona ge dalakeun ka dia nu boga duit mun ngarok kita. Tapi itu boga duit dalakeun ka dia kuat geus dikir dikenyot kita merek na geus kaduru kaciri ka teu boga duit teh jelema beneran be kula mah nyanteuy he kaciri dina leumpangna be leumpangna teu bisa dibohongan nu teu boga duit mah gelayang aya botol aqua sepak beneran aya budak leutik pengen bunuh dilayak manehna aya ucing disepak ucing kuat disepak celeng kuat ngacleng ucing atuh ucing paparongkolan kieu teh ucing kapangi jeung ucing ku baturna deui kunaon cenah dia paparongkolan aing disepak cenah ku imah eta naon dia maling lauk atuh jangan henteu pan dia disepak teu nyaho aing ge aneh cek ucing cenah cek ucing nu hiji deui ge aing nekihan hordengna bae sakalian cek nu hiji deui aing ngising bae na spring bed mata ke imah orang baru ceki ucing eta gede adat hei no boga duit jangan no boga duit make peci na ke kaciri dalakeun ka dia dalakeun laki ka dia asal jelema mah geus kieu be ya make peci na tah gagaro ti buri kieu aduh geus yakin teu boga duit panjenengan kiai nyaho pugu kula dengerkeun tetangga aya naon mang pugu kieu cenah jieu atuh lain kakak kedatangan anak di Jakarta pugu cenah modal ieu wae na bae cenah nyelang duit heula aduh aing mana tunduh hudang deui aya jelema horeung pinjem duit kulantaran tetangga atuh diinjeman bae ku kula mantap kula mah lamun aya tamu ngintip heula asa ceng aya tetangga cenah di dieu goeng pecina miring tah henteu ya jing boba susah jeung bunga dibikeun ku Allah ka jelema ilmu teu dibikeun jabatan teu dibikeun harta banda teu dibikeun naon tujuanna supaya jadi abdan syakura supaya jadi hamba anu syukur ke Allah subhanahu maka moga-moga tasakuran rajabanana urang Cikomara ditampi ku Allah ditampi ku Rasulullah sehingga berkah memperingati Rajaban tujuan nama takdiman di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam moga-moga hadirin wal hadirat pangeulana jadi saksi di kiamat pangeulana digusur ku Allah ka surga tah maka para hadirin cek Gusti Allah lamun anjeun boga ilmu tah bira beuli karituan aing cek Allah di mana Gusti dina ilmu anu ku aing dititipkeun di sia sebab ilmu alat pancing pikeun nyokot karituan aing cek Allah wasilah sia boga ilmu sing ikhlas ngamalkeunana maka sarua jeung nyokot ridho aing cek Allah subhanahu wa ta'ala geus ilmu alat pancing pikeun nyokot karituan Allah subhanahu jeung atuh ku ilmu teh atuh sagala-gala makana para hadirin anak urang kudu bararogael sehingga Kangjeng Rasul sameme di Isra jeung di Mi'rajkeun dioperasi dadana ku malaikat Jibril dikaluarkeun kokotor-kokotor para hadirin wal hadirat diasupkeun 5 perkara di antarana ilmu maka orang tetap butuh kana maka cek Allah wahai boga ilmu gara beuli karituan aing di mana dina ilmu nu ku aing dititipkeun di sia sebab ilmu alat pancing pikeun nyokot karituan aing wasilah sia ngamalkeun ilmu menang ridho aing nyababkeun sia asup ka surgana Allah subhanahu wa ta'ala amin Gusti abdi mah teu gaduh ilmu bogana naon gitu bogana jabatan alat pancing bikin nyokot karituan Allah subhanahu wa ta'ala
wasilah kumaneh boga jabatan geura dakwah dina jabatan ngabela li'la'i kalimatillah. Para hadirin wal hadirat, sebab teu saeutik para pejabat pemerintah anu asup ka surga gara-gara jabatanan. Ternyata jabatan alat pancing cek Gusti Allah pikeun nyokot keriduan aing, cokot keriduan aing di mana? Dina jabatan nu ku aing dititipkeun di sia. 2. Para hadirin wal hadirat. 3. Abdi mah ilmu teu gablek, jabatan teu RT acan, bogana naon tuh? Dunia. Weuy, dunia cek Gusti Allah geura beuli karidoan aing. Di mana? Dina dunia nu ku aing dititipkeun di sia. Komo atuh kuari mah di akhir zaman, sehingga cek Kangjeng Rasul nanti di akhir zaman mah la taqumuddin illa bidananir. Moal nancir agama lamun lain ku duit. Nek nyen majlisna dibangun kudu make ndek ngayakeun rajaban, ngondang kori, ngondang mubaleg, nyeun kue, nyewa son, nyeun ieu nyeun itu kudu make. La taqumuddin illa bidananir. Moal nanjir agama lamun lain ku dunia di akhir zaman mah. Rek ngabangun masjid, rek ngabangun pesantren, rek ngabangun urang majlis taklim kudu ejeng. Nah mantak wayahna nu bala leungar ulah palel, nu mantak Islam tedekeun maju lantaran nu beungharna palel, nu miskina gede omong. Terus 2 menit deui. Cenah Kiai abdi mah ilmu teu gaduh, jabatan teu RT acan, terus abdi mah dunia teu bogana naon? Bodoh. Ulah leutik hate. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Cek Gusti Allah geura beuli karidoan aing. Di mana? Dina bodoh nu ku aing dititipkeun di dia cek Allah. Wasilah dia bodoh kudu daek tatanya. Tatanya anak urang nyokot karidoan Gusti. Hartos ibu. Mantap kudu daek tatanya. Katanya nak urang keur nyokot karidoan Gusti. Mantak ringkesna kieu ya, ringkesna supaya kaharti. Numis, nu bodoh ladang nu pinter. Nu pinter ladang nu bodoh. Nu miskin ladang nu beunghar. Nu beunghar ladang nu miskin. Pejabat ladang rakyat, rakyat ladang pejabat. Kaharti teu? Henteu kitu geus. Diterangkeun ku kula hiji-hiji ya. Ya, nu bodoh ladang nu pinter. Disebut kiai ge aya nu bodoh. Disebut kiai ge boga aya santri, aya nu bodoh. Lamun pinter kabeh nek pagahan sa kiai. Bener teu? Wasilah aya nu bodoh, eta nu boga ilmu, ngamalkeun ilmuna. Tuh nyababkeun manehna meunang ridho Allah, bener. Tuh, geus nu pinter kudu syukur ka nu bodoh. Nah, nu bodoh ge kudu syukur ka nu pinter. Wasilah aya nu pinter, urang nyaho rukun salat, nyaho rukun wudu, nyaho batal salat, nyaho batal wudu, nyaho puasa Rajab, nyaho ilmu tahajud, nyaho ilmu duha. Wasilah aya nu pin. Leres gitu. Sok ayeuna urang. Nu miskin ladang nu beunghar, nu beunghar ladang nu mis. Nu miskin kudu nu beunghar kudu syukur ka nu mis. Wasilah aya nu miskin urang bisa sedekah nyeun ganjaran ngahirupan batur lantaran alhamdulillah aya nu miskin urang bisa zakat bisa sedekah. Sok ayeuna jelema di Cikomara boga sawah 100 hektar aya kitu deuk dioyos ku sorangan bae nu ngoyos nu miskin nu beunghar teu kaburu gempor ku maneh 100 hektar ngoyos jeung tandur sorangan bae. Urang boga mobil 115 aya kitu deuk disupiran sorangan bae kaburu setruk mang nu nyopir nu beunghar nu miskin mantak nu beunghar kudu syukur ka nu mis. Wasilah aya nu miskin alhamdulillah sawah urang aya nu nandurkeun aya nu ngoyoskeun aya pangagebotkeun. Wasilah aya nu mis
Nu miskin kudu syukur ka nu beungar, wasilah aya nu beungar, alhamdulillah urang bisa gawe ka manehna. Laju digaji kudu beungar lantaran gawe, alhamdulillah anak jeung pamajikan bisa nyat. Kartos teu? Pejabat kudu syukur ka rakyat. Jadi pejabat oge lantaran ayara dipilih kura. Wayana ulah poho kara kudu karunya kara tuh geus pejabat kudu syukur ka rakyat ge kudu syukur ka pejabat sebab aya nu ngarurus bener nya rada geblek-geblek ge kitu lanan bae mah nyata ieu geus intina urang kita jadi abdan syakura hamba anu syukur ka Allah subhanahu. Susah bunga dibikin ku Allah ka manusia, bunga izin susah dibikin. Ingat ilmu jabatan harta banda teu dibikin ku Allah rata ka manusia, nu dibikin mah dua, hiji susah dua hartos. Justru ayeuna di bulan Rajab para hadirin sanajan ieu malam tanggal hiji 1 Sya'ban fadilahna bulan Rajab cek ulama litathiril badan kanggo ngabersihkeun anggota badan dimulai ujung rambut sampai ujung kaki dipake ibadah ka Gusti bersihkeun ku ari Pak buya ya bu euy ya lengan tangan cek bahasa Inggris nama kokod eta punten eta Kiai Adrian eta kokod mah bahasa Inggris cikomara eta ari bahasa Inggris mah tadi bener cek Kiai Adrian ngaji mah hese bener Kiai anjeunna pun pimpinan Latansa bahasa Inggris mah cek mana Ki Jamal 2 tahun be privat lancar 3 tahun lancar bener Pak kuring ge setik-setik ngarti bahasa Inggris mah dog anjing cer meja anjingna meja dog cer anjingna 2 mejana 2 dog cer atuh bener dog anjing pincang pedok anjing cicing ngejedog anjing naik ka imah baledog anjing keur barang hakan babadog. Good morning selamat pagi, good night selamat malam, goodbye selamat tinggal, kujubar selamat ngojay, budai selamat ngopi sia santri. Nas teh ngayu ngaji mah kudu bunga cek Imam Ghazali gitu pan lamun urang keur pangajian bunga ciri di akhiratna bakal bunga aing ngaji si Allah merengut imang ngaji dasar lieur kieu urang ge saruksuk lajuna pan bener kitu eta aing seuri atuh jojong bae seuri mah teu meunang ge yang serikeun batur cek Nawawi meunang seuri asal yang serikeun kalakuan sorangan teu meunang ge yang serikeun batur gibah ngaranna dosa. Ayeuna seuri mempengen lobaan ulah sosok soranganan balik di dieu na batang jauh edan di atas rajaban ti cikomara edan mantap ayeuna seuri mah mempengen lobaan hayo geura bo bersihkeun ku ari anggota badan urang dimulai ujung rambut sampai kana ujung kaki dipake iba sok ayeuna leungeun urang leungeun coba lo banyak kertas talo banyak HP jadi terujur. Ya Allah Gusti nu agung kuari makan ini ngomean HP OTW Cikomara undangan ke itu Gajruk udah hari sia di mana kan magazin nu hajat cenah mah aduh aing katinggal coba Sherlock ini kuari nyawa Sherlock pencet atau Google na nurutan belok kiri Google belok kanan lurus blok ke bodang deh selanjutnya terserah anda geus kolot teh geus kolot mah ulahnya kelanuk itu enggak cek lantas komo di bulan Rajab kamari kudu nama ya Allah Rabbana Karim urang dia mah insyaallah Abah Badro percaya aya Abah Haji Oji aya Abah Haji Badung Puguh di ditu mah aya saykhuna guru urang abuya Rabbana Karim para hadirin insyaallah padewan padurah urang Cikomara maka suhur ti bulan lagi urusan sholat jeung ibadah ngaredul gitu maksudnya
jawab ibu-ibu kamari teh keur tanggal 1 Rajab puasa tante cicing mah nanya ibu-ibu lah ya tenang orang cicing pak orang tanya bikan heula puasa alhamdulillah ngacung nu puasa ieu desa naon Pak Lurah desa irigasi Banjar irigasi desa ieu desa Banjar irigasi Bu coba ngacung deh coba nu puasa sadesa aya 30-an dong sadesa kulama ieu Pak Lurah moal nanya lalaki Pak Dewan yakin henteu na hayo ngaku ya banget ke mau teh kaciri ngaredul atuh lain deui kicapna ge kunaon teu pararuasa bising ke hareup mah teu panggih deui Rajab hareup mah jeung urang leres kitu pancena ge jelema puasa tanggal 1 ngiparatan dosa 3 tahunan Masya Allah jelema tangga puasa tanggal 2 ngiparatan dosa 2 tahunan jelema puasa tanggal 3 ngiparatan dosa 1 tahunan berarti 3 poe ngiparatan dosa 6 tahun lumayan aya nu ngomong Ustad eta mah cenah hadisna dhaif ulang ngomong-ngomong dhaif berbicara dhaif itu min haitsus sanad amma min haitsul mutun fakulluha sahihatun min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam berbicara hadis dhaif untuk fadhailul a'mal tidak menjadi masalah adapun berbicara dhaif itu urusan sanad hadis adapun matan hadis lafaz hadis fakulluha sahihatun min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kabeh ge sahih di kalamna Kangjeng Rasul wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha ucap gerak Nabi Muhammad eueuh nu kaluar ti hawa nafsu balik tah wahyu ti Allah subhanahu makana urang mak ngajina tuturkeun kiai kampung kiai renge jaga ditanya di kiamat di mana sih menang ilmu di Aba Badru contoh aya Aba Badru di mana di guruna di mana atuh di guruna da di ditu aya teh cenah guruna di guruna aya teh cenah guruna di guruna deui guruna ti tabiin ti sahabat ti rasul ti jibril ti rob ti Allah sah urang mah salat urang insyaallah sah coba lamun tina eta tina Google di mana dia bu guru di Syekh Googli ai Syekh Googli ti Abuya YouTubi waduh ai kitabna As-Sasari atuh kasar kabeh bener tuh Bu mantak wayahna geus kolot kieu mah wayahna ye mantak ibadah mah meungpeung keur ngora meme datang kol geus kolot mah borobor geus kolot ka mana aja paeh ujung-ujungna lamun nu kolot moal ka mana budak ngora belum tentu nyampe kolot bener paeh mah teu ngora henteu setiap-tiap awi anu dituar nu kolot henteu ketika butuh makan lalap iwung beak eta iwung ngora tak kolot tapi jajal benar kali kolot leok buku mana itu bener tak jaeta leres dah bu henteu setiap-tiap baralak ragak nu kolot henteu setiap-tiap baralak atawa daun kalapa nu hejo ragak teu ketika dekajatan mah pucuk kalapa nu dibabat aya janur hejo kabeh janur kuning pucuk kenapa daun kalapa nu kolot pucuk awas kumaneh ge deui maot mah teu ngorah henteu ngan inget tuh kolot geus moal ka mana nu kolot mah kudu geus loba deket ka hareup jauh ka buri mantak ibadah meungpeung keur ngora meme datang kol geus kolot mah borok endek maca Quran mata kurang deuleu mak cekin cuna emak kadeuleu ngagebrek aing mah teu kadeuleu ya Quran ieu lain nalakeun haling ka ditu keur lalieur mama ya ge rojak tanah apa rojok matana ieu
Geus kolot. Sarayaro sayoraya. Geus kolot tarese. Mantap mambengkeun ngor. Memeh datang kol. Coba ayeuna urang deung ngaji denge ceuli torek. Rah lurah. Jelema torek mah ulah diajak ngaji ngaribukeun kiai. Beneran. Kiai geus maca kitab guru bae mah ngobrol sorangan bae. Mantak jelema torek mah ulah diajak ngaji, kuduna diajak demo. Tapi si urang dienek demo, cokot tangan nu budeg nu torek. Nu torek pilihan, karak bawa demo. Temen paling hareup sadajar pestol ting dorodot teu kadengin ku si eta mah. Maju terus nya paeh be di hareup. Jelema torek mah ulah dijadikeun naon rah ulah rah. Aya caritana masyaallah, aya caritana lahiran anakna diaranan ya Allah ya Rabbi masyaallah. Sajeuna ngaranna aya anak teh aya nyeun akte mah cek RT na torek. Maimunah, oh geus dur beri tulis moe maneh. Atuh batur geheng tutup. Hese ripuh jelema torek mah rah. Ngarendeng je bajan nu cager, keur ngaji aya buludug. Culeger, kecek nu torek. Ih, dia mah ngajina batuk bae. Bae loba. Gerendeng disangka batuk teu kira-kira. Mantak mangpeungkeun ngora meme datang kol. Geus kolot mah borobor. Mata kurang deuleu ceuri kurang deng. Nah, laras gitu. Heuy, ieu leungeun lobakeun nyekel tas. Insya kamari puasanya alhamdulillah. Bapak-bapak coba ngacung bohong burut ayo gerak. Wah rah teu rajin ngacung tuh deuleu rakyat lurah deuleu atuh komo lurahna mah pasti nama lah. Masya Allah. Coba dak cenah tanya pan aya aja lemah nyeletuk mah kieu masyarakat mah. Coba tanya dak Ki Jamal ditahan bikin kabatur bisi cenah main teh puasa ditahan puasa main henteu eta nu kitu ngaranna Kiai Oktober Februari mawa obor dicak tai tolol. Kami mah ulah ditanya jeung Ustaz Adrian kami mah kiai. Lain cenah bisi netana tong kitu pinter tak kiai. Arana Kiai Oktober Februari mawa obor dicak tai. Ulah macam-macam. Mawa obor dicak tai rugi na sakali. Liye be. Ninjak nu bieu. Langsung kelatan mau baterai lah. Disorot strot. Waduh TA1. Nah. Tokai. Langsung kukumbah. Kadewan. Waduh, tai dah. Sorot langsung mau baterai kayak irigasi. Tapi jajal teu mau baterai. Peliye. Ninjak nu bieu. Nah, ini nu bieunya aduh aing. Waduh, aing. Pan ieu hate mah penasaran. Jenderal seluruh anggota badan. Cek hate leungeun, comot ku dia. Da aing penasaran. Seok beli comot, sabaraha kali tarugi? Sabaraha? Dua. Dikit-kit benar ini biayanya waru. Diambean mangpet irungna keur saleh udah geuting ngok nempel. Yan sabaraha tarugian. Tilu. Ya Allah, horeng tai mitoha. Susar sasar ka irigasi ai wabruk beh labuh misalah pateuh sukuna barangkali tarugi. Mantap udah coba-coba moal akur nu mau baterai jeung nu teu mau baterai. Tak iya ngaranna dalil kiai ngedul nu kieu ngaranna. Ting Bu, moga-moga urang panjang umur. Tahun hareup pangide jeung Rajab. Rabbana karim amin ya rabbal. Cing ya kudu nama ieu teh aya dijaga kuari di bulan Rajab ieu lobakeun maca tas. Coba mata urang loba neuleuh TV ta loba neuleuh Quran. Munasabat terahum teu cager-cager. Ya sungut. Mulut baham cangkem.
loba maca istighfar tak loba ngomongkeun batur. Munasabah sariawan teh cager-cager. Suku loba lempang ka majlis taklim tak loba lempang ka sawah. Pantas rorombeheun teh cager-cager. Kuduna mah di bulan Rajab dibersihkan ya lengan lobakannya ke atas besungut lobakan mata istighfar ulah loba ngomongkeun bat. Ibu-ibu dengekeun ku ibu ya, dengekeun dengek. Pan ieu raja gosip ya. Ya Allah, enggak sadar mata kuari kita pakai masker kalurah. Maksudna eureun ngomongkeun batur geus. Bu, ieu mah lain, ka warung neuk meuli uyah. Barang datang ka warung tetanggana keur ngobrol ke tetanggana deui. Anah cenah itu ari dia geus kadang berita si Mimin kudu nama bumun aya nu ngomongkeun batu langsung ieu malaikat di badoyangan nek bali uyah kuat 2 jam ngobrol di warung sampai ka tutung seur asem eureun Bu punten Siti Saodah istri Kangjeng Rasul aya anu namina Siti Saodah. Mun aya. Istri Kangjeng Rasul aya anu namina Siti Saodah. Da eta Siti Saodah diantawisna istri Kangjeng Rasul. Tos kitu Siti Saodah teh bade uleman. Kata tanggana naros ka Rasul punten Rasul aya naon Saodah abdi diulem ku tatangga upami anjeun ngidinan abdi bade ka ditu uleman upami anjeun teu ngidinan abdi moal kitu pamajikan solehah mah osok Pak pamajikan bebeja astagfirullahaladzim Bu lamun ngaji bebeja ka salaki assalamualaikum waalaikumsalam Pak mama rek ngaos ka ditu kanu abuya tadi itu kalputu kalaka iya ke mana alputuhat nah alputu iya alputuhan pabaturan kula yang pesantren lagi atau rek ngaos atau kadieu ka Abah Badru dinten naon leres gitu atau kanu Abah Haji atau kadieu kanu Ustaz Anu Masya Allah oh kadieu mah kadieu anaon iya hatur salam gitu ka kiai ti bapaknya tanya duitna iya rokokna 2 bungkus tah hampura gitu pernah salah kita teh gitu jangan minta cenah jangan pernah eta lamun gitu mah Mbak Badru sedep eta gitu kuduna mah bebeja hampuranya mah apa mama rek ngaos heeh ieu mah lain pan geus disamperi ke baturna odah ayo ngaji salakina di dapur mainna di luar kotok gua rawok ka salakina hei kami ngaji nitipnya anak mun ngisi-ngisangan la ilaha illallah engke cai taheur kayak johanetkeun kami carapet balik ngaji Allah anu kitu aya di dieu kitu kabeh asana bating eta Siti Saodah pala hadirin cek Kangjeng Rasul kieu Saodah teu naon anjeun ondangan tapi anjeun aya syarat kudu ngaheum-heum cai di mulut anjeun dimulai ondangan sampai ke balik atuh Siti Saodah kieu bebu ondangan datang ka nu hajat datang ka nu hajat pan maklum di nu hajat mah jelema nu kumaha macem aya Masya Allah pala hadirin aya awewe jangkung hidung kuru make baju beureum poan doang kompor kahuruan ngagebos ka deuleu lain deui eta cek Siti Saodah ku dina hatena kieu ya Allah eta jelemanya mamantes maneh ngan sakitu tah eta jelema mamantes cek dina hate Siti Saodah Siti Saodah Rasul aya keneh calik di kursi cek Rasulullah Saodah utahkeun ku anjeun ai gejluh diutahkeun getih campur nanah nu hanyir nangis Siti Saodah Rasul kapan ieu cai robah anjeun tadi ngomongkeun batur di nu hajat kumaha rek ngobrol na abdi Rasul sedangkan mulut abdi cangkem abdi dititah ngolom air dititah
ngahem-hem cai ku anjeun abdi kumaha ngobrolna sumut sia teu ngobrol tapi hate sia ku meretes tuh kakarak ku meretes komo teh lamun ngomongkeun bahan ya Allah ente cenah kami mak kiai cenah ngomongkeun mangan setia ka dengekeun atuh cara bae geus mun aya batur keur ngobrolkeun batur eta langsung urang tinggal benar Bu ya sungut urang mabakeun maca istig bahkan cek Habib Abdullah Al-Haddad di akhir zaman urang mah geus kolot maca Quran hararese kudu make ilmu tajwid aya dua kalimat tu bakal ngamanfaatan ka awak urang hiji kathratul istighfar dua kathratus sholawat hiji ngalobakeun maca istighfar dua ngalobakeun maca salaw naon tujuan ngalobakeun istighfar hayang dihampura dosa sebab urang tiada hari tanpa dosa dua ngalobakeun maca sholawat hadirin di alam dunia hayang disenter ku cahaya Rasul di akhirat hayang menang syafaat roh sok iya di dia masjidnya mana masjidnya bah oh itu-itunya eta nek naros ulah eta wiridan tas magrib aya keneh atuh wiridan mah teu leungit ditulis ieu na parupunan tadi pasar raya nu wiridanana aya teu aya aya kiai dalapanan jeung tihang genep neuk iraha mikir matak bapak-bapak wayahna ulah wakat turun ti pangsolatan muncan beres salat isya neuk ka mana mamang tas maghrib turun magaan budak henteu kiai onam jeung ustad budak lalatik aya tugas aya urang magaan henteu nonton ngajedog di masjid Janatu enggeus tadi meme maghrib harem jadak doang kapan anda berpikir neuk engke ibadah kaburu malalon Rasul Isra di masjid ke masjid eta ciri dilalah umatna tidak memperhatikan masjid wayahna iya mah gampang 5 waktu mah atuh isa maghrib jeung subuh ti waktu belanan entak titah ku ibu titah salaki pak geus pol kudu gablek pol kudu gablek kais tereh mod berjamaah tamas Pak kudu nuhun lamun pemajikan ngelingan berarti pemajikan ngajak ke surga lamun pemajikan ke HS elingan ku urang datang waktu sholat mah gugah waktu sholat lamun urang nu keur sare elingan ku ibu kudu nuhun lamun pemajikan daek ngelingan sholat hatur nuhun ngaranna pemajikan ngajak kasur di masalah kadang-kadang mabok ayo nyaho subuh sholat mah henteu ulah kitu ngan ibu singkade ngaudangkeun salaki mah begitu adzan as-salatu khairum minan naum gitu di Mekah mah salatna panjang molorna pendek as-salatu khairum minan naum Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Masya Allah udahkeun ku ibu nganu ada pernah laki mawas ulah main gertak bae eta mah gede adat komo lamun salaki boga silat si mandet si kalong si gondewa tapi bea kabeh ku cilaka mah saha bisa nakis cilaka senajan tukang silat di kamar mandi wabu belabu cek anakna abah kunaon aing labu pan abah guru silat kata kis kuing laleur mah cenah mantap ulah soal sajagoan hirup bawah nu jago kecuali kotok bener dah hirup bawah nu sampurna kecuali rokok rokok mah aya rokok sampurnanya aya teh rokok sampurna mah eta rokok sampurna rokok anu paeh ari paeh hayang naon hayang sampurna aya nu hirup hayang samsuna
Cing, Bu, udang ke Ibu. Pak bangun, Pak bangun, bangun, Pak bangun, Pak bangun, bangun, ya Allah bangun, bangun. Itu dah kena hudang kena baik. Pakai dirijen lagu Indonesia Raya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya, bangunlah barangnya, bangunlah barangnya. Tamat tadi kena hudang baik tersalah. Petan, ibu Pak, udang, subuh, kabah haji gersin, mama gersin, kemarin ditanya gersin. Udang kena bayan, irungna toelan, Pak, udang, dadana, Pak, udang, Pak, udang. Udang kena bujana toelan, Pak, udang. Tadi kena udang kena behanda pen bujar. Udang. Tungtung udang dua. Ada cek salah kina mana? Iya udang na. Iya bulu udang lebet bulu udang. Aduh, akhirnya kecepit udang dari batu sana subuh. Adanya. Bisa ngaraya. Ayo, setengah 11 lew. Tadi ke Kiai Adrian ke Sagadang atau kula ke Sagadang? Kan kula moal babadean moal. Tinggal untuk mau badan Kiai Adrian baik. Terus, bu, hei. Kudu nama Yesus mutelobakeun maca tas. Ngilu Pak Wiridan. Ibu ulah bakal turun timpang sholatan muncan beres. Sholat is Bapak kesarua. Astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illallahul hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wa dzunub. Eta geus menang nyusun ulama. Maca 5 kali la ilaha illallah wa la syarika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyidu ala kulli syai'in. Nyaho dia kasih kodir nama. Ada maca 10, ada maca 7, ada maca 5, ada maca 3, ada tilok maca urang dia tanda tilok maca. Ieu nomor naon ngaranna? Cikomara. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar baca 7. Ari ngadoa nama palurah hebat urang dia rakyat lurah yang ngadoa nama. Allahumma ajirni minan nar, ya Allah Gusti jauhkeun abdi tina sono. Ai rokok dikenyotan bae, pandeukeun eta ka biwir. Atuh terus bae ngarokok menjapu lagi ngarokok. Sebab eta ya jalma nu ngarokok aya 3 kauntungan. Mun sabab Ustaz Adrian ngabudak bae ngarokok. Aya 3 kauntungan padewan, dengekeun ya ku dewan ya. Waduh, cocok cek bapak-bapak ieu. Punten Bu, lamun salaki ibu ngarokok ulah dicarek moal ngadenge saya mah. Ulah kalaku ibu ku dokter gitu ngadenge. Pan aya aki-aki dipariksa ku dokter. Bapak, penyakitnya batuk, ini paru-paru. Makanya Bapak tolong jangan merokok. Bapak enggak udah berapa tahun merokok? Udah 50 tahun, Dok. Ya Allah, cek dokter. Enggak takut mati, Pak. Enggak, kenapa? Ada korek. Paeh rokona seumeuh deui gini. Bisa saya tak jawabnya. Beneran. Cing. Nu ngarokok mah ye eta padewan ciri lalaki wanian lalaki nu ngarokok rah. Hiji wani menta. Nu kadua wani ngahutang. Nu katilu wani nyokot rokok mitoha ngan geblek cek ulama eta. Nu ngarokok bakal boga 3 kauntungan. Hiji nu ngarokok mah dengekeun. Moal diudag-udag anjing edan. Nah sebabna sebab leungeunna disangka nyakel pangebug. Gitu. Komor make cangklong mah solotrong, pangebug asli tah mah. 2 nu tukang ngarokok hadirin imahna moal kapalingan. Barang dia itu balik babi ngebul keneh dak cenah ieu. Keur ngarokok horeng medina asbak puntung. Aman imahna. Nu katilu jelema tukang ngarokok moal katarajang penyakit pikun. Sebab udah ngees mana rokok aing. Pamajikan mah eueuh teu ditanyakeun rokok ditanyakeun. Allahumma antas salam wa minkas wa ilaika ya'udus. Nah, nyaon dage ka daun salam doang ieu. Terus batal qaja'akum adituna terus ilah ya rabbi subhanaka subha. Maka subhanallah 33 ulah gacang-gacang anak-anak gitu.
Subhanallah, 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 subhanallah. Ini kemana udah kencang-kencang? Ayo kita kencangkan subhanallah, jangan benar. Subhanallah, semlah. Alhamdulillah kencangkan mulai lam. Kok mau Allahu Akbar mau dikencangkan mulai bener jasa. Berlok. Diganjar kiai itu nyawa aja berlok. Baru diganjar, lumpang ke hese berlok mah. Intinya muji, la ilah. Enggak, ulah loba. 30 bae atau 100. Mun hayang loba sorangan mah ulah ngajakan batur sampai kacoplok tahu lu dia. Sebodo amat. Ulah ngajakan batur. Nah, beres ngadoa, beres muji, imam ngadoa. Urang nu ngaminan. Ibu cenah kumaha cek ibu-ibu kiai. Kunaon teh? Ulama rumah sabaheula teu sakola madras. Teu masan. Ku kolot teh ngongon doang orang si Komar. Aku jantan aku. Jadi teu bisa maca bahasa Arab kumaha doana ku Sunda bae. Ya Allah Gusti, hampurakeun dosa abdi, dosa ibu bapak abdi, dosa guru-guru abdi, dosa tetangga abdi, muslimin muslimat ya Allah, parinan taufik hidayah sing resepkan ibadah, jauhkeun fitnah dunya jeung fitnah akhirat, sarolehkeun keturunan abdi ya Allah, panjangkeun abdi umur anu barokah, ulah maka geus dimotan ieu abdi mucan dihampura dosa. Kitu kuduna ibu. Terakhir minta bakal rezeki jeung bakal ibad. Ya Allah, duit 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 ya Allah. Salah itu salah ngalubung segala makburuk ya Allah, duit ya Allah, ya Allah, duit ya Allah, duit ya Allah. Anak 18 kuari kereun deui ya Allah. Astagfirullahaladzim. Enggak gitu bae ya gonio ya rojaku duit lah tujuan anak. Terus semua ya Allah duit. Nah gitu harusnya. Nah, tidinya nungguan isya, ba'diyah maghrib. Nah, nungguan isya ulah balik, maca-maca salawat. Salawatna ulah nu panjang-panjang geus kolot kieu mah. Salawatna salawat nu pendek bae. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Kata bae itu Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad tas bae muter. Langsung isya tak bebedung. Akur teu Pak. Begitulah nama bedug mah. Yang budak Cikomara, nama bedug teu bisa. Tabah kumaha bedug. Atuh aki-aki goyang kabeh na kamasuk. Made. Langsung qobliyah isya, langsung salat langsung salat witir, ba'diyah isya witir, uih karompok. Assalamualaikum. Jawab Bu. Sakali deui jawab. Salaki turun di masjid dipapan ku pamajikan di lawang make mukena keneh sarua waktu salat isya. Wapanira. Sanajan pamajikan jendol. Sanajan pamajikan petot. Waduh, tapi bagaikan sang bidadari yang turun dari letak. Lantaran mapagen salaki tos salat isya teuing salaki urang hideung ge Bu syukuran bae nu aya nuhun Gusti abdi mah boga salaki hideung angel kabelok kamari ge leutak nangleuk atuh teu kaciri doang ping-pingna bae ya Allah syukur abdi mah Gusti sakieu salaki abdi hideung geus teuing Gusti manehna mah lamun magrib laju teu kadeuleu bae manehna mah Gusti ya Allah aya tibeurang ngareneng jembatan kaum dua adik kakak ya Allah. Ya syukuran baik. Bapak boga pamajikan cerewet syukuran baik Pak. Nuhun Gusti pamajikan mah cerewet kenah untuk kudu di radio. Hatge cirikeun ku urang. Lamun bikang cerewet Pak, oh dulu. Gimana ge aman tina kotok. Kotok mah daekeun. Cek kotok teu kawa yang gariung teu torek sabeula cek kotok. Kotok teu daekeun ka imanu cerewet mah leuwih. Beneran. Lalu empatan kotok nage. Terus ya
Nah iya padilah bulan Rajab litat hiril badan jeung ngabersihkeun anggota badan. Tak iya naon badan kudu dibersihkeun anggota badan dipakai ibadah di bulan Rajab kadituna jeung harapan bulan ruah. Padilah bulan ruah litat hiril qalbi pikeun ngabersihkeun hate. Kunaon hate kudu dibersihkeun di bulan ruah kadituna jeung harapan bulan puasa. Padilah bulan puasa litat hirir ruh bikin ngebersihkan ruh orang ke Allah. Kumaha ruh nandak bersih lamun hatena goreng kene, kumaha hatena nandak bersih lamun anggota kalakuan jasadna goreng ken. Tah mata bersihkeun ku ari kurang ya bulan Rajab geus ya ku ari jeung ngabersihkeun hate. Sedangkan hate jendelna seluruh anggota badan. Urang hadirin ieu penyakit hate cek ilmu tasawuf aya 9. Di antarana hiji suudon penyakit hati, hiji hasud, 2 suudon, 3 ujub, 4 ria, 5 takabur, 6 bakhil, 7 jahil, 8 kaslan, 9 godok. Eta penyakit hati. Ari dohir lamun gering bah langsung ke dokter. Ari hati gering tilok diubaran. Bener tak? Ai gering saeutik ke dokter. Gering saeutik ke dokter, kencing manis ke dokter, kencing pahit ke dokter, paru-paru ke dokter, batuk ke dokter, lihat hulu ke dokter, bener. Periksa orang dia, orang Cikomara kalau itu tidak, kayak ke dokter itu kok wajru, atau kok itu ke Cigudeg, atau ke Rangkas itu. Ibu dari mana? Cikomara. Ibu mau apa? Atau berobat dok? Berapa ini minta uyah? Oh iya. Emang ibu kenapa? Atau buku pansia dokter? Aing tadi kena diperiksa. Kalau nanya dia ke aing. Oh iya. Emang ibu sakit apa? Atau buku saya rasa aja periksa. Ibu apa yang dirasa? Atau ini dok hulu lalanjung aja. Ini ngaguang alam dunia dok ini. Ini mata kalau bentak lalanjung dok. Ini penglihatan diriakan dok ini. Ini mohon maaf dok, ini kelihatan nyuruh dokter sama ibu penyon ini. Oh iya, ibu udah berapa hari? 3 poe dok. Terus apalagi dirasa? Atau ini ambean dok nggak punya. Semuanya bau tai ini ambean dok ini. Waduh, ampun. Terus apalagi ibu yang dirasa? Atau ini dok, maklum udah tua dok, udah kolot ini. Ini badan dah lulus aja nggak kawawa kemarin juga waktu ngising tuur nilep dok. Atau kabeh kering ngising na tuur nilep kabehan. Beda aku bulu nangtung ngising na bulu. Periksa ke dokter, ibu terjangkit penyakit darah tinggi. Waduh, mokla luhur doknya. Pot mokla nyebut lagi. Ibu tolong jangan makan sama kambing. Ih dokter pelongo. Kan pernah ibu menyatu jembek. Cing bu bersihkan gua dia ai anggota tohir mah ketika kering eta ku urang teh diubaran ai hate kering tilok diubaran ku urang ujub urang ria urang suudon urang laju hasud urang ya Allah Rabbana Karim maka bersihkan ayeuna di bulan ruah pala hadirin sing alakur jeung tetangga sing alakur jeung paduluran amin ya rabbal sing balalager wayahna ya ngaji saminggu sakali mah ulah tinggalan salat mun bisa berjamaah mun can bisa berjamaah mi hape ulah sampai ninggalkeun salat bu hayang naon dina salat komplit tuh tadi cek kiai di payun nambahanna kuring saeutik hayang naon jelema tukang salat moal rupek hirupna hayang urang Cikomara rumah tanggana sakinah hayang urang dia rumah tanggana adem asup ka kulkas hayang adem mah modal pertama jelema iqamatus shalah adegeun salat adegeun sok tinggalin salat mah salat cek lugo maknana doa tinggali Rabbik firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini Rabbik firli Gusti hampurakeun dosa abdi nu leutik nu gede nu karasa nu teu karas warhamni karunyaan Gusti abdi ya Allah sebab Gusti mah rahmanud dunya wa rahimul akhirah
karunyaan Gusti abdi pikawelas abdi Gusti warhamni wajburni tambalan Gusti kabeh kasusah abdi moal susah jelma sok salatna tuh wajburni warfa'ni angkat derajat abdi warzuqni duit teh dah atuh eta duit teh dah warzuqni hayang naon wahdini muga Gusti tuduhkeun abdi aya ila dinil Islam tuduhkeun abdi kana agama wa'afini cagerkeun Gusti penyakit abdi sebab abdi mah ulah aja baru gering kerja ke ibadah magat baru kamu lamun ger hayang cager hayang gering calager ngomong namanya wa'fu anni hampurakeun kasalahan abdi Gusti ya Allah komplit dina salatna nanti lamun rumah tah yang endah urang kahirupan hayang jejeg wayana permodal pertama iqamatus shalah sehingga rukun Islam nu opat dipardukeun di alam dunia salat mah lain deui Rasul langsung diundang oleh Allah Subhanahu. Nah, terus wayana anak orang supaya bisa sholat, anak ibu bisa sholat, anak bapak bisa sholat. Masya Allah, ibu anaknya dididik. Usalli fardal maghribi thalatha raka'atin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Terus sampai Allah berkabiro, sampai Rabbi firli, sampai atahiyat. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Bahkan anak ibu bisa ila hadratin nabiyil mustafa. Bahkan anak ibu bisa maca Yasin wal Quranil Hakim, bisa Jibril Mikail, sifat 20, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ayat 50 didinya aqaid iman umat Islam, aqaidul iman. Para hadirin, anaknya nyaho, orang tua seperti itu sudah sukses mendidik anak. Nah, malah ai urang mah kadang-kadang ai dunia pinter neangan, ai usoli teu bisa, lain teu meunang Pak punten. Fallahu yaghdabu kulla rajulin alimin bid dunya wa jahilin bil akhirah. Allah hewaeun ka hiji lalaki pinter bab dunia, bodoh urusan akhirat, bari teu daek ku guru. Bahaya mun teu daek ku guru. Hewaeun Allah Subhanahu wa taala. Tuh, Bu. Nah sebabna nu mantak kieu al madrasatul ula indung teh madrasah pertama anak. Mang santri mang santri. Tenang mang. Sanajan urang teu pati ecreg pemuda euy. Tayangan calon pamajikan mah nu ecreg. Sebab apa? Indung teh menunjang kana kasuksesan anak. Contoh Nabi Ibrahim boga bapak Ki Azar. Eta Ki Azar kafir bolong kotan. Tapi ibuna solihah. Anakna Nabi mah bisa dikasar. Tapi di jalan contoh mah kurang terjadi masalah. Para hadirin di alam iktibar. Tuh, kulantaran ibuna solihah sukses ngadidik anak sehingga anaknya jadi nabi. Tapi Nabi Nuh alaihi salam, ya Allah, bapana nabi, ibuna tepati beres, anakna Kan'an jadi kafir. Mantak sadajan urang geblek Pak. Pamajikan mah hayang anu sok. Pemuda euy. Mun bisa teangan bikang nu pinter nyiar duit. Maksudna kumaha Kiai, sadajan duit disebutkeun dina sapatu kapanggi bae ku si eta mah. Eta ngaranna rah, bikang pinter nyiar duit nu kitu ngaranna. Doang gula. Dan duit nak kita bihia banyak awan ke pamajikan. Coba majikan, naon ieu? Siapa ingat tuh kitab? Iya, kitab. Kerem gula ge. Jerona kitab. Dibuka kumaha iya, kitab 1.200.000. Waduh, bisnis aing kanya awan parah. Laju eta cenah duit tah aing duit sial. Sial kumaha kanya home ku dia. Nah kita bedu teh kayak kumaha dompet rengsek tak usah teh. Mantak ibu mah punten nyaho deket kene ka ibu tibatan ka bapana anak mah. Bener. Anak kering hayang jeung bapak hayang jeung ibu. Ibu sok lain deui mantak makanya Pak, kita ini jangan sok dong sama ibu-ibu. Iya dong. Mereka harus dikasihani, Rah, jangan digalaki dong.
Kita ini bijil dari mana? Enggak ada bejaknya. Kita bijil dari batang kelapa, dari batu semua, dari ibu-ibu. Betul apa tidak? Iya, cari ibu-ibu cocok. Iya, terus kadeng ya tapi jadi bapak dia. Oh, tenang, pak kadeng di bapak kedai gua. Cok, ayeuna salakina maot. Ninggalkan anak 18 ku indung maka urus, bener tak? Bener Kiai, bener. Mana buktina? Ari eta anak kotok naon aya kotok jago ditutur-tutur ku anak jauh. Ayo pagar ayo, emang teriut sih yang urusan anak ribet aing ge. Kula boga anak 8 kamari kalahiran 12 poe nu ka 8. Masya Allah anak pan genep nyan aya genap. Ya Allah nu teh 2 kaguguran hiji. Eta hadirin cek pemajikan Kang tungguan anak abdi kodang adalah ka tetangga. Ha kayak itu udah kebel-kebel pak maklum mah datang tetangga bantu segala. Wah ta anak mu ngising anu nopok hayang darah jendol ka ditu musuh. La ilaha illallah karak 2 jam sakit urah eta. Maka kalau sok deraga haram jadah doang. Hati tang ngurus anak. Ibu-ibu mah coba ya Allah, anakna gering. Masya Allah, da kejeng ibu bener tuh Bu. Lengan kencang ngais anak ya Allah si dedena dikit aja gering. Cek pamajikan apa atuh coba mama anak salatuh gantian. Dede cek salakina. Jeung bapak yuk bager. Oh. Bapak ngalah. Ya, eta padahal pan anak saha. Ya anak kakak, anak itu begini kata kakak. Dipaksa pelantaran bisa bisi burit. Orang lain nih kayak gini bapak yang ambung menang 2 rakaat geran salah tak geran mewek geran salah. Di ais ku ibu nak lengan kencang. Torojol be adina, mama yang mam jeung goreng empe. Eta ku ibu-ibu di cawan moal atau di carekanan moal. Mun kasep bager antosannya mama ngagoreng heula. Ya Allah Gusti, tuh ibu. Leungeun kencang ais anak. Leungeun katuhu ngagoreng tempe. Aya ucing lewat ngeong jebre di sepak. Tilu pagawean bisa euy pikang mah. Leungeun kencang ais anak katuhu ngagoreng tempe, suku nyebat ucing bisa eun sih. Tilu pagawean sakali. Mantap pangloba-loba di neraka ke ibu-ibu. Pangloba-loba di neraka umat Rasul eta ibu-ibu. Barang di dalam ka surga lagi gewe di jajan. Ka mana horeng panghandapna teh ka dalam ibu-ibu. Kesuayahna makana urang teh ibu ya gara bersihkeun di bulan Rajab zahir di bulan Rawah batin mantap wae ulang eureun ngaraji aya pangawasan di dieu ulah loba seueur gitu Bu ulah heuy kah rodiah para panggih jeung aing hayai heuy kah gitu ibu nah gara-gara lis ya jendol. Ibu ngaji barang, bapak ngaji wengi, sok lamun pengajian wengi wayahna. Euy, wayahna ieu nu ngaji kudu dek ngaji sebab jelema lamun teu ngaji moal beres. Moal beres. Lam jabres moal jarcok. Tuh, santri mulai diomong ngaji moal poe. Turun rahmat. Sebab lamun dihiji lembur aya pasantren, ya Allah, eta cek Imam Ghazali bagaikan hujan, satu hujan diturunkan di satu daerah. Eta nu hujan bae nu resep bae aya nu atoh bae aya nu teu atoh aya. Eta ge kitu ka kiai, nu resep bae loba nu teu resep ngabadeg. Aya nu resep henteu eta teu biasa bae. Nu kitu bae aya bener teu? Makana kieu ketika ngaji kiai, trong mantak nek naon santri kudu disueban. Teu kudu. Kami mah unggal poe disueban bae. Terus beres ngaji, wallahu a'lam bishawab. Ngaji 5 kali swab mun hayang nyaho. Bener teman? Pangeunah-ngeunahna di pondok di rumah.
Beneran. Pangnikmat-nikmatnya jadi santri. Buduk CS. Santri mah nanaon ge jadi baik. Ya Allah, neuk nyeduh sarimi. Eueuh cai panas, cai tiis. Udak langsung talian beku karet. Aduh, wadah. Gayung musola. Aya kuman sieun kuman ge. Gayung musola langsung bener teh. Uyupan we pas sendok uleungeun we kieu. Tinggal be caina, surudut geus be. Balik be ka kobong, teuneun deui be gayung nam musola. Agi-agi ngisang. Tapi esuk itu kena prank agi-agi panas amat kan yo teh ngurut sarimi santri. Santri mah pangeunana geus mangurang ngaji bae ngaji. Mantak cek guru kieu. Ari ngaji ulah sok niatan jadi nanaon. Jangekeun omongan kolot. Guru teh guru kula ngomong gitu, tiap guru ngomong gitu. Ari masantren ulah sok niatan jadi nanaon. Tapi ketika balik ka imah ulah sieun teu jadi nana. Tuh. Masantren ulah niatan jadi nanaon geura ngaji bae, tapi ketika balik ka imah ulah sieun teu jadi. Ya eta. Jahari rupai di kesan. Bener. Mantak ibu nu pertama nata. Anak supaya eta. Sebab bahkan anak kanyahoan ku ibu mah. Kiai anak ulama cenah ya resepna tina leutik hujanan bae. Daftarkeun angkatan lautan. Kuat anakna eta mah. Moal babeki sales mah bae. Mun anak nama gigi ya. Balikeun marawis. Mun anakna tret. Aduh, asana hansip ya. Atau tukang parkir. Bakat kada. Wae nang ngaji nyapanya, ngawasnya saminggu sakalinya. Ngaji saminggu sakali ulah tinggalin. Sekolah ge berjamaah mun bisa. Lamun memang can bisa bae wayahna ulah sampai ninggalkeun sok. Ya kedeng deui nang harapan bulan Ramadan. Para hadirin moga-moga ilmu ti guru urang amalkeun di bulan Ramadan insya. Moga-moga umur urang dipanjangkeun ka bulan Ramadan. Geus intina ieu peringatan Isra Mi'raj ku urang diperingati litajdidil iman. Pikeun nganyar-nganyar keimanan urang supaya balik ti dieu sumanget teh urang ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pas jam 11 bahkan lewat 5 hampura anu kasuhun anu leres bae hidayah taufik di Allah anu lepat bae eta maka berdoa jeung tadoipan pribados sakitu anu kapiatur. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma hdina wahdi ahla hadhihi al-qaryah. Allahumma hdina wahdi ahla hadhihi al-qaryah. Allahumma hdina wahdi ahla hadhihi al-qaryah bijahi khairil bariyah. Allahumma aslih auladana wa shababal muslimin wahdina wa iyyahum ila tariqikal mustaqimil mubin. Allahumma ij'alna minal ladzina yuqimuna as-salah. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allahumma ij'al baldatana hada Indonesia baldatan aminatan mutmainnah ghaniyatan maradiyatan 'indaka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma adfa'anna al-ghala wal bala wal waba wal qahta wat ta'ud wal amrad wa jami'al asqam wa su'al fitan waz zalazil waz zina wal riba wal mihan wal fahsya wal munkar an baladina hada Indonesia khassah wa an qaryatina Banten hadhihi khassah wa an qaryatina Lebak hadhihi khassah wa an qaryatina Cipanas hadhihi khassah wa an qaryatina Lebak Gedong hadhihi khassah wa an qaryatina Cikomara hadhihi khassah wa an sa'iri biladil
muslimina 'ammah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzabannar. Allahumma ij'alna min ahli la ilaha illallah wa ahyina bi la ilaha illallah wa tawaffana ma'a la ilaha illallah wa adkhilna al-jannata ma'a man qala la ilaha illallah wahsunna wadan fi zumrati man qala la ilaha illallah. Ya ahla la ilaha illallah iftah alaina wa ala ahli hadhihi al-qaryah futuh al-arifin bihaqqi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanatan wa qina 'adzabannar. Shalli wa sallim ala jami'il anbiya wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.